Lir Boyo aing 10 tahun Mbah Duri saya ngaji di Lir Boyo teh. Sami ya. Balik ka dieu tahun 2001 dititah imaman subuh kuatkeun ka teu kunut ana mah kajeng teh diganti sujud sahwi. Eta pun geus teu inget kun. Nah. Sebab teu diamalkeun di Lir Boyo tara jadi imam eta nu jadi masalahna. Hmm. Saumur-umur salatna jadi makmum. Nyahona salat subuh teh ngan amin jeung amin mah can mah maca kunut. Subuhnya jam 8. Jadi ku teu diamalkeun mah da moal apal. Ku teu diamalkeun mah teu bisa mimpin hadiah pan batur mah batur balik ti kobong 5 tahun. Balik ka imah titah mimpin hadiah pan langsung narelang. Naon sababna? Heula di kobongna. Geus biasa nangkulak. Nangkulak berkat. Ari aing fokus ngaji. Balik ka imah aya anu disunatan apa naon naon poho deui titah mimpin hadiah ya aya hadiah teh kumaha padahal aing urang anu teu bisa hadiah aya lagi kitu keneh nepikeun ka hari ini nepikeun ka hari ini saya kayaknya ngurus karena gini saya bagi-bagi job di lembur bagi-bagi job saya fokus ngurus santri saya fokus ngurus pesantren untuk ngurus masyarakat ya ada kan kiai anu aya di lembur jadi ada acara kamawatan, hadiah dan sebagainya itu kan jobna kiai lemur lah. Dan saya mah bagian urus santri unggul. Dina deuk hiji waktu eta kan geura poho. Bahkan saya pernah ngimaman salat mayit. Kabeneran. Heueuh kiai harita teh aya maot. Pas abdi kiai namun mun aya anu hadir di nyata pas abdi unggul. Mangga cenah kan geus. Ah ayam ieu teh langsung maju dong piraku, aing tuh bisa nyolat mayit, salat mayit aja. Tapi kan kutetuman deh. Dek asuh. Ingat, niat ingat, takbir 4 kali ingat. Ngan kuteminang teh ya, takbir kayak di Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Macan naon takbir. Eh takut enggak poh macan naon takbir kan. Allahu Akbar takbir. Mas santai ngeselah setahun. Buatkan kan ada dengekin lamakmum. Allahu Akbar. Kadengnya warna, oh Fatihah nih bisa. Keur baca Fatihah. Wih ingat-ingat takbir kedua macam naon jare? Ah, dengekeun ari ditu kan. Allahu Akbar. Maca shalawat kan. Jadi tungtungna teh imam nu nutur mamu. Poho. Ukur kumaha ieu poho ka dawa ubarna. Lamun dikira-kirakeun poho aya ubarna, dibeuli ku aing pilna ge sakaresek. Bener. Perlu dikodoan eta salat. Cek kodoan. Dur, cek badur, ari poho nikmat atawa siksa? Siksa. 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 Cek saya nikmat. Nikmat. Siksa. Siksa. Salah satu bukti poho teh nikmat. Kurang. Pamajikan hudang ngajuru daek ditumpakan deui ku salakina gara-gara poho kana nyeri keur waktu ngajuru. Alah. Lamun manehanna geus ngajuru, hek inget kana nyeri na moal daek sedeuna. Oh, ari ari beh di jama duka kita beh di jama. Gitu. Ieu mah lamun dipiwarang ku Akang poho sok iya sa disiksa gitu. Mun poho ngaji tah siksa. Asli na. Poho ngaji siksa. Allahu Akbar. Pengalaman saya ketika setelah memandikan mayit itu salah satunya adalah berang nangamanian mayit peuting teu bisa mol. Wacana kan didatangan juri eueuh na naon. Tapi hate teh geulis sakulang geusan. Geus malik ka kalean, malik ka kidul, geus tangkara, geus tangkupan, geus kitu, geus kieu. Teu daekeun leuweuh pisan. Tapi teu ka peuting-peuting jam 1 panonton tuh ayeuna henteu. Nelepon abdi. Kaajengan anu biasa sok nangkulak bangke. Lain ka abdi salah lain. Kang lain ana beurang geus ngamandian mayit. Ayeuna make teu bisa molot. Euh, cenah. Hayu tadi geus ngamandian mani, geus ngamandian mayit. Agus teh tata karek sana. Bener wing teh tuh Agus geus ngamandian mayit teh. Jam 1 peuting abdi Agus. Jam 1 peuting. Beres aduh setengah jam leutik berasare bahkan keberangan subuh. Nah jigana
hikmah salah saeji mandi setelah ngamandian mayit salah saeji menghilangkan waksa. Tapi atama dasarna pengalamannya, ting aya keterangannya ting eueuh ting teangana kumaha. Wal kafir ida aslama teras adusna jalma kafir nalika asup Islam sunnah untuk adus. Tapi sunnah na adus teh bagi orang kafir yang selama kafirnya tidak pernah mengalami hal-hal yang mewajibkan adus. Ari kitu mah selama kafirna kungsi ingzal, kungsi jima, kungsi ayeuna ngalaksanakeun atau katibaan hal-hal nu matak ngawajibkeun adus, begitu masuk Islam wajib untuk ngalaksanakeun adus. Tapi wajibna eta lain tina arah masuk Islamna, tapi tina arah kungsi ngalaman junub misalna. Di mana manehanana keur waktu kafir tidak sah melakukan adusna karena adus ibadah, sedangkan salah satu ayana niat ibadah, salah satu syarat kudu Islam. Karena Islam termasuk orang yang sah untuk melakukan ibadah. Lemah edan, tambah sa ente cageun hari terakus mandi can. Atos. Atos. Cageun mana? Cageun. Lemah edan. Bukma ale, musak alor, anu pingsan. Begitu cager, kita apa kok sunnah ngalaksanakeun adus. Wal ghuslu ingdal ihram, adus rek ihram. Nalika ihram, dulu ketika saya berangkat umroh, adusna di hotel. Ketika rek memulai ihram ngalaksanakeun umroh di Masjid Bir Ali teh nya. Itu adusna. Rek asup ka Mekah. Urang di Madinah ye, rek asup ka Mekah. Sunat adus. Rek wuku, sunat adusulah. Rek mabit di Muzdalifah, sunat adusulah. Rek ngabalang jumroh, sunat adusulah. Nah ini alasan logiknya ini ada dua. Satu, karena tempat tersebut adalah tempat-tempat bersejarah, tempat-tempat yang dimuliakan. Kedua, deui pasti bertemu jeung banyak orang. Lagi-lagi berkumpul. Rek tawaf, rek sa'i, asup ka kota Nabi, ka Madinah Munawwarah. Madinah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini sunat kabeh ngalaksanakeun adus. Tadi penting ka acelok sebenarnya mah bab adus. Karena waktu. Urang puter saeutik ke belakang tadi penting. Partu adus ngan dua sebenarnya. Dina takrib tilu. Padahal pada aslinya dua. Nah takrib tadi penting disebabkan ayat tilu. Nuka hiji niat, nuka dua ngaleungitkeun najis lamun aya, nuka tilu ngawalatrakeun cai kana sakabeh awak. Padahal intina ngan dua, niat jeung wa isolul ma ngawalatrakeun cai kana sakabeh awak. Niat